aya ragaji di imah cenunung nuker ngaraji sing dijauhkeun tina kabingung. Hiji deui aya ragaji di imah ceiroh nuker ngaraji sing tariasa arangkat haji jeung umroh. Ibu meuni tarik amin hoyong ka Mekah. Teu cekap ku hoyong, teu cekap ku amin, da asli na ibu hoyong ka Mekah ngan ukur amin moal nepi. Naon atuh syaratna ibu tiasa dugi ka Mekah diwartosan ku abdi keur awewe nu hayang ka Mekah keur istri nu hoyong ka Mekah syaratna kudu aya dukungan ti salaki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin. Karore tong paredit ibu da urang teh kikieuan teh demi mengharap syafaat ti nabi. Komo ieu keur lungsurna cai sing jadi saksi dina ieu wengi Allah, para malaikat, ruh nabi diizinkeun ku Allah dihadirkeun di tengah-tengah urang sadayana. Maka ketika ibu nguping kalimat Muhammad engal waler sallallahu alaihi sakali deui wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayat sadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih. La ilaha entong repe sadayana kaluarkeun kalimah tauhid baca ku ibu jeung ku bapa la ilaha. Naon sababna ibu urang kedah maoskeun kalimah la ilaha illallah. Teu aya hiji deui kalimah tauhid hanya Allah nu kedah disembah ku urang. Bahkan sekalipun ibu ayeuna nu hadir ngaji benten-benten profesi, benten-benten ayeuna potensi, bahkan tiung ibu jeung baju ibu oge teu sarupi. Katingali ku abdi baju ibu jeung tiung ibu rupa-rupa, tiung ece rupi-rupi, wios teuing ibu nu penting urang tong boga panyakit paru-paru. Kabita ku seragam batur nu rupa-rupa, kabita ku baju batur nu rupi-rupi. Yuk akidah urang samikeun sarupikeun dina ieu wengi keur mah urang geus tengah wengi bari tiris da lungsur cai bisi urang ayeuna jadi mubah angkat ti bumi datang ka dieu ngaji. Lamun urang ayeuna bener akidah nu dicepeng hanya la ilaha illallah moal hanyakal bisi ibu ayeuna ku Allah dicabut nyawa nya keur ngaji nya urang bari maca kalimat la ilaha illallah maut ibu jeung bapak bakal husnul khotimah. Tong waka amin da sakaratna ge acan. Insya silakan ibu organisasi boleh beda, bade NU, bade Muhammadiyah, bade Persis, nu penting masaru akidah la ilaha illallah eta adalah dulur kita semua. Makana yuk urang sami-sami bacakeun kalimah la ilaha illallah. Tarikan Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah
ha illallah Muhammadur Rasulullah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah. Semangat. Muhammadu Rasulullah ya Rabbi bil baligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami maulaya sholli daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sadayana ibu-ibu wungkul ya Rob. Semangat nu hoyong Allah dipasihan ku ibu, ayeuna ku Allah dipasihan rahmat. Semangat ibu membaca sholawat. Nu hoyong ibu ku Nabi dipasihan syafaat, tong liren mau sholawat. Lalaki wungkul parae parae Gusti lalaki teh geuningan ateu harirup namun hirup manyora geuning cenah teh nyora bu apa cek ibu teh dah hirup bingung atuh da disebut hirup da rehe disebut cengcelengan da oyag disebut patung da udud matak hampura akang jeung abdi matong era-era tong asa-asa rek nyora-nyora sing tarik mih puguh atuh rek maot-maot sakali mih puguh sok geura ibu-ibu balikan deui ya Rob triple angkat deui ka baligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al aminan kusadayana panitia sareng jamaah ngaminan naon ibu da sanes doa eta mah kieu ari ngaji diguyur ku cai teh geuning teu areling kala can waktuna doa geus amin panitia sareng jamaah mugi ku Allah ditambih barokah doa na mugi diijabah ibadahna istiqomah ya Rabbi bil semangat jangan berhenti untuk membaca sholawat apalagi sekarang di malam Jumat nama madha ya wasi'al karami panitia sareng jamaah geus amin deui wae da mugi ku Allah ditambih barokah putra putuna soleh solehah rumah tangga na sakinah ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha karomi ieu mah tong amin turutan we tungtung na wungkul mun keur ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek wae komo bari ngadon tibra awas digonol kelong ya Robi yang penting sholawat isi malam Jumat dengan membaca sholawat
Mamadho ya wasi'al karomi, hirup loba nyeri hate. Oh, bantuan komo lamun teu kabagi BL, nu disalahkeun mah Pak R. Aya Pak RW, Pak RT aya. Ari RT teh naon Ibu? Sanes. Ari RT teh huruf, hiji huruf, dua huruf. Pan abdi manarosna ge naon ari RT? Jawab huruf. Mun abdi naros naon ari kepanjangan tina RT, ta eta mah naon? Sanes. Ari kepanjangan RT teh RT ripuh teu puguh. Upami RW mah ripuh wae. Benten sareng ustad, ari ustad mana mina ge ustad usaha tara anak deres. Hirup loba nyeri, komo lamun teu kabagi be, nu disalahkeun mah Pak Majar RW goreng hate ya Robi ilmus. Semangat. Mamadho ya wasi'al ka salawe 20. Oh, bantuan mak. Aya injuk dina meja, awewe zaman raresep nganjuk tara bebeja ya Rob. Sok keur ngaji Ibu semangat. Lana mamadho hiji deui salawe 20, angeun kacangna pariuk awewe zaman tarang mencrang punduk hawuk ya Robi. Soklah Ibu kumaha wae Sundana mah nu penting mah sholawatna. Lana mamadho dina lebu mangih kacang polong, meuli padi ti pasir kirisik, ibu-ibu meniting parelong, ningali abdi mirip Dewi ya Robi. Balil mangkosidana wagufir ya wasi'al karomi. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu da ayeuna tetos wengi jam tetos jam 10:30. Wios Ibu upami ngaosna dugikeun ka jam 12. Wios kajian hujan mun dugikeun ka jam 2 wios. Luar biasa. Ibu wios, saya tidak wios. Ngan kebanggaan kanggo ibu-ibu urang dieu mun diajak ngaji tepikeun ka jam 2 wios, tah nu kieu ciri ibu-ibu nu raresep ngabohong. Ngaji-ngaji kumaha. Muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala, urang sami-sami bacakeun kalimat syukurna dengan bacaan kalimat hamdalah sasarengan alhamdulillah. Sing kompak alhamdulillah. Ibu keur ngaji dibere hujan ku Gusti tong ngarasula tong aral syukuri alhamdulillah. Ibu ka dieu sorangan leumpang teu dibarengan ku salaki alhamdulillah. Dibere jajan 5.000 ku salaki alhamdulillah. Dinapakahan ku salaki saminggu 10.000 alhamdulillah. Kecuali lamun salaki 2 bulan teu balik-balik usaha eta mah bacakeun ina atau ina kal kausar. Awewe aredan. Salaki usaha teu syukuran kalah innalillahi. Ibu tunuh teu? Sok nu dipengker da teu katawis ku abdi bilih tunuh tong maksakeun ibu betah dina kursi nyarane lah bari tibra.
Sabab lamun ibu-ibu keur ngaji nundutan komo situasi kondisi mendukung kieu duh betah mun sare teh. Matak lamun jemaah keur ngaji nundutan eta teh hal wajar. Sing kompak jamaah keur ngaji nundutan wajar. Ngan lamun abdi keur ceramah di panggung nundutan eta mah kurang sare. Gusti kakarek abdi mah ku jemaah ceramah disebut kurang ajar. Ngan wios da abdi mah teu matak jadi dosa, dan nu matak jadi dosa mah ibu disebut kurang ajar. Abdi mah teu rugi sanajan ku jemaah disebut kurang ajar, anger balik mah ku panitia bakal dibarokahan. Nyanyawanan cenah dibayar. Eta mah urusan panitia. Yuk sadayana syukuri nikmati urang ka dieu angkat ngaji sanajan lungsur cai tita tadi bacakeun kalimat syukur ka Gusti alhamdulillah. Sing tarik alhamdulillah. Shalawat salam ka junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aoskeun shalawatna sareng sadayana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nu dipihormat penanggung jawab ieu acara kersana ketua RW anu jenengan Mang Wahyudin. Leres Ibu. Upami telepat Mang Wahyudin teh nu murang kalina nuju teu damang. Muhun nuju dioperasi nu katilu kalina urang doakeun Allah memberikan keajaiban. Insyaallah Ibu segala sesuatu upami urang tos diserangan ku husnudon ka Allah, saya sangki ku Allah, Allah masihan panyawat ketika Ibu dibere gering ku Allah, maka lamun urang ridho, lamun urang ayeuna saya sangki ka Allah, fahuwa yasfi Allah bakal ngadamangkeun. Makana ketika Ibu lamun ku Allah keur dibere bingung nu teu manghitung-tung, ulah kalah Ibu ngarasula, ulah kalah ala aral, sanggakeun ka Gusti Allah, saya sangki ka Allah, insyaallah upami urang nuju dipasihan kabingung ku Allah, urang saya sangki ka Allah, Allah bakal masihan pituduh ka urang wa wazadaka dhallan fahada. Matak urang sing saya sangki ka Allah tita tadi ge diawali ku kalimat la ilaha. Mudah-mudahan Allah masihan keajaiban ka putrana Pak RW. Mudah-mudahan ku Allah diangkat deui panyawatna digentos diku sehat sapertos bihara-bihari deui. Amin ya robbal alamin. Ketua panitia kersana Kang Ustad Baban. Urang doakeun Ibu Pak Ustad Baban sing disehatkeun ku Allah dipanjangkeun yuswana. Pak Ustad Baban teh nu sok ngawuruk ngaji di dieu leres Ibu. Budak Ibu tiasa ngaos, Ibu tiasa ayeuna ngaji, kenging pangarti gaduh ilmu agami ti saha, ti para ulama, ti para kiai, wabil khusus ti Pak Ustad Baban anu sok ngawuruk Ibu dina pangajian rutinan. Sok aya di dieu pangosan rutinan. Yasinan, sholawatan, marhabaan, tahlilan. Mun aya nu marawat sok tarahlil. Nya ulah nu marawat mah Ibu, ih nu marawat maknya nu marawat tarahlil, beh nama geni ieu teh jemaah aliran sesat. Nu marawat tarahlil aya nu hirup arudud. Pak Ustad Baban kunaon ku urang didoakeun sing panjang yuswana da keung atuh Ibu lamun di komplek ieu di lemur ieu Pak Ustad Baban ngantunkeun ti payun bade saha nu ngagentosan. Pak RW Wahyudin mah moal bisaeun ngagantian jadi Pak Ustad Baban. Pak RT moal bisaeun ngagantian jadi Pak Ustad Baban, komo tukang son. Moal bisaeun jadi ajengan. Moal tapi lamun ayeuna Pak RW mau ti payun, Pak RT mau ti payun, Pak Ustad Baban siap jadi RW, siap jadi RT. Sekalipun tukang son mau ti heula, tenang Ustad Baban ge bisaeun mamangul salon. Itulah kelebihan Ustad, itulah kelebihan Kiai. Matak dalamun bisa manawar ka Gusti, ya Allah uyos nu mau ti payun teh uyos Pak RT we heula atawa Pak RW bade tukang son heula mangga. Jung mang tukang son didoakeun sanajan abdi tadi di ditu acara teka kupingku abdi tapi da aya hawar-hawar ti mimiti nu MC ngacaprak kita tadi tapi kan kanu kori anu sambutan nu tawasulan anu ayeuna gambusan eueuh nu ngaduakeun ka tukang son asli padahal tukang son teh ti kamari ieu cu digawe teh di dieu teh da ayeuna
ayeuna acara di dieu mun eueuh nu kieu na moal rame moal ka kuping keluarga makana ku abdi marek didoakeun ieu tukang sonte sing ka salurga jung mang kaduaan sing ka surga babarengan jung bareng jeung salon-salona ka ditu jung panggul kuduaan. Aduh nu dipihormat sadayana reng-rengan jajaran para panitia oge seksi iya panitia teh seueur ibu toslah ibu-ibu rarempong alhamdulillah iya ya ibu-ibu panitia nu make tiungna seragam tadi abdi ge disambut di ditu tuh ibu Masya Allah hatur nuhun sadayana pengorbanan para panitia mudah-mudahan sing janten tabungan amal ibadah dipayunan Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal alamin jamaah sadayana hadirin rahimakumullah ngaosna teu kedah lami da di lami-lami ge tara diarapalkeun ieu ieu dayana mah geus wengi bari tiris komo malam Jumaah mah ibu aya ibadah nu rongkah komo lamun ibu boga salaki di imah ayeuna balik ngaji sok ibu sing daek ngeureuyeuh ibadah sabab cek katerangan teruskeun ka Ustad Baban nyieun budak teh sunat ngeunah nikmat ibadah komo lamun ece malam Jumaah ngaulaan salaki pahalana akur jeung ngabunuh Yahudi 80 makana ibu lamun ka Israel maka ditu neangan Yahudi rek dibunuh ku ibu moal mampu da jauh sok ayeuna mah unggal malam Jumaah paehan salaki jadi lamun salaki ibu geus babatukan teh sing ngarti eta teh ciri salaki teh hayang maehan Yahudi ieu mah salaki ti jam 8 cek pamajikan teh ganeng bapak sia taros ku ibu samperkeun bapak aya naon babatukan wae ka dieu urang maehan Yahudi da ayeuna teh malam Jumaah di mana Yahudina repeh eta dina jero calana mama jam 8 geus meunang 80 maehan Yahudi jam 12 salaki nyaring deui ditaros teh ku ibu bapak wayah kieu nyaring ku naon bapak mah keheul ka Yahudi urang paehan deui yuk di jam 12 ngeureuyeuh maehan Yahudi tepikeun ka jam 3 dijumlahkeun teh meunang 8.000 ari salat subuh kaberangan atuh kanyahoan ku hayam cek hayam teh betot torojol teh entog cek entog teh raos mata kada ibunya da ayeuna mah malam Jumaah engke ibu balik ngaji datang ka bumi omat salaki ku ibu kudu loba dicintai sepenuh hati lain dicium ece atuh dicium wae mah lecet bu ibu judulna ieu pangaosan abdi bade ditingali heula sabab tertera di dieu tabligh akbar menyambut bulan suci Ramadan ngan ieu ibu abdi gagal fokus ningali foto 2 awewe wungkul bari lain urang dieu uleman abdi sareng kori tahamputeun ieu ka panitia ka Pak RW titip beres acara ieu sepanduk engal tilepan engal ampihkeun ulah digoler-goler teu puguh da abdi moal ka dieu deui abdi moal dionang deui berarti ieu banner geus moal dipake deui titip engal ampihan tong digoler-goler bisi kapanggiheun keluarga engke dipake moe pare abdi teu ridho sok pernah abdi maliwat ka hiji lemur ece aya jemaah eta keur moe pare diilik-ilik hayam keur macokan foto urang bu ibu ngan hapunten ibu tos kieu tos wengi bari lungsur cai tita tadi hujan teu karaos tiris kana badan ibu jeung bapak sadaya nu hadir ngaji hampura ari ibu ka dieu na ridho jujur dipaksa aya nu maksa kunaon ibu ka dieu ieu teh maksakeun ngan abdi mah teu bungah ditinggalikeun ku abah abdi mah teu bingah dipelongkeun ku aki-aki dalamun kana pangajian rutinan mah yakin akang aya hujan ngagebret badag leutik murupuy oge moal mata kompak ieu jemaah teh leres matak akang kahade bisi akang ka dieu ti imah ternyata bapak ka dieu lain bade ngaji tapi ternyata akang dalam hati terselip ka dieu panasaran hoyong ningali abdi ada aya nu kitu teh tuh geuning bapak-bapak manegaraya biasana ge di sarung kana rutinan mah ayeuna mah rek ningali mubalighah geulis mah di calana panjang bari badag teuing di talian ku rapia yuk mapai jalan
sing kompak ngajugjug kapangaosan. Astagfirullahaladzim. Berarti ibu mati mati ka dia eueuh tujuan eta. Bu, pan urang teh ulah eureun ngaji, ari ngaji bahasa kirata tina ngahaja-haja neangan aji. Ari aji pangaji, ari pangaji harga, berarti lamun ibu hayang menang harga, ibu kudu daek init pangaji. Pangao, pangaji, pangajen, pangawas, pengawasan ibu sami eta teh harga, pangawas harga, pangaji harga, jalmi nu angkat ngaji bakal dipasihan penghargaan. Saha nu masihan penghargaan? Sanes RW, sanes RT, sanes Ustad Baban, tapi nu masihan penghargaan ka ibu bapak nu keur pangajian adalah Allah Subhanahu. Yuk wihandai mapai jalan ngajugjug teka rasa capek na sabab make kendaraan. Ibu kadai naik motor tuh, naik mobil, mapah ku RT dipasihan duit, ku RW dipasihan artos. Ece eta budak jarajan ti tata di geuning aya nu jajan sosis, aya nu ngajajanan. Berarti ibu kadia berkorban sendirian, nu jajan ku duit olangan, nu kana motor di bensinan ku olangan betul. Ngan kada ibu tong nyarekan ka Pak RW, tong nyarekan ka Pak Ustad Baban, ketika ayeuna ibu angkat ti bumi kadia bade pangaosan, teu aya nu muruhan. Duh, ibu teh kudu bersyukur panitia ngayakeun acara, ibu daek datang dina peuting ayeuna, si horeng Allah mah geus nyadiakeun hadiah ti tita tadi mula. Ibu sateu acan anjog kana tempat pangajian, dosa mah ku Allah tos dihampura. Alhamdulillah. Mangkane urang teh jalmi anu garaduh do. Komo awewe panggede-gedena dosa. Kunaon awewe gede dosa? Di antarana sabab awewe sok gede hilap eueuh sanes hitut. Karena jigjikana hitut. Bun. Da geus moal bener ngajijing nu aredan kieu mah. Gede hitut ke jadi dosa. Gede hitut mah ibu terjadi dosa. Bahkan lamun ibu hayang hitut ditahan bahaya. Bu, ibu hitut nu jadi dosa mah lamun ibu hitut teu hayang dihajakeun hareupeun salaki. Itu keheul ka salaki hayang hitut dihajakeun perepet. Salaki datang ibu, ibu ngaliwat brot. Pan salaki ge bingung, anjir kenal pot gitu. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Makana lamun urang ayeuna alim gede hilap, urang kudu gaduh pangarti, ibu moal datang eta ke pangarti, lamun ku urang teu diteangan naon ari ibu neangan ilmu ngaranna ngaji alias tolabul. Bu, ulah eureun ngaj. Ibu ka dieu dipaksa teu? Tah, kita tadi gitu. Ngan ibu ka dieu teh maksakeun naon anu matak jadi maksakeun ibu diri ngaji ka dieu. Karena dalam hati ibu gaduh semangat angkat ngaji, si horeng aya rasa mahabbah cinta ka Kangjeng Nabi. Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Tong asa-asa cinta henteu? Ari ibu ka Pak RW cinta henteu? Ibu ka Pak RT cinta henteu? Oh. Ka tukang son? Mang paehan sona mang rugi awewe sakilobana eueuh nu bogoheun. Tong boro-boro ka tukang son, ibu ka Pak RT ka Pak RW teu cinta. Siapa yang dimaksud cinta adalah bukan cinta kepada sesama manusia, lain cinta ka jalma, lain cinta ka salaki. Yang paling utama kita kuat semangat ayeuna ngaji karena ada rasa cinta ka Kangjeng. Rasa cinta sok da moal teu nyambung jeung jurig TV mah yuk sok lah budak kieu da geura tunuh ieu teh geura bu jabat cai ge geura teu akur jeung kaayaan bun dibere adem sari da meureun disangka keur barusuheun dibere nu kieu cai herang da abdi teh lain lauk cupang Yakult da teu keur panas angen abdi mah ieu teh panyawa teh asli bu tunuh mah obatna sanes ku Ciherang, ubar tunuh mah lain ku Yakult, obat tunuh mah ubar tunuh mah ku sare. Ku sare. Ngan minuman yang tepat untuk menghilangkan ngantuk adalah
aya teu aya kopina. Sok urang teangan heula bisi nyumput na meja. Kopi di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Kami sepi menyendiri, berselimut sunyi, tanpamu oh kopi. Hapunten panitia, abdi sanes nyuhunkeun tapi ngawartosan. Luar biasa ibu cai sagala dina meja, bahkan jeung remetuk-remetuk na aya. Alhamdulillah. Dinikmati kena disyukuri apapun yang terjadi. Alhamdulillah. Alhamdulillah disangarupan kuno aredan ge alhamdulillah. Da abdi mah atulah tadi disebut kurang ajar. Ngan awas ibu jangan menghina Pak Ustad Baban. Sabab Ustad Baban itu adalah pewaris Nabi. Makanya lamun ibu cinta ka Ustad Baban, man akramal ulama, ibu nu cinta ka ulama, pakon akramani sami jeung cinta ka Kangjeng Nabi. Ibu ayeuna ka Nabi cinta tapi Nabi na tos teu aya. Ibu teh dalam hati, ya Allah abdi hayang melampiaskan rasa rindu ka Kangjeng Nabi, hayang melampiaskan rasa cinta ka Kangjeng Nabi. Kumaha carana? Tuh aya pewarisna, da urang teh apal hadis Nabi, terang syarat rukun pengbatalan dina salat, ti saha lain ti lisan Kangjeng Nabi langsung ngalangkungan lisan para ulama, para kiai. Makana lamun ibu cinta ka ulama sambil jeung cinta ka Kangjeng. Bu, sok ayeuna bade lebaran engke Idul Fitri, Pak Ustad Baban teh kiai nu aya di lembur teh perhatoskeun atuh pangmelikeun THR teh patungan jeung ibu-ibu majelis taklim sarung BHS atuh nu 1 juta. Karunya kiai ti kampung Masangrung teh urut tinu maot deui. Atuh dipake ngaimaman berjamaah teh ngajung jurigan. Makana di lembur abdi ibu ayeuna seueur kiai jujur. Gusti nu agung astagfirullah. Ka kiai geus nyebut juri. Bener Pak RW ieu mah warga teh kudu diruqyah. Bu, ibu, budak ibu ulah eureun init ngaji, akang jeung ece ge ulah eureun angkat pangao. Da urang teh ditungtut ku Allah kudu ibadah teh kudu jeung ilmuna. Sedengkeun lamun ibu salat, ibadah, puasa, zakat, ibu ayeuna haji umroh teu jeung ilmuna mardudatun la tuqbalu, ku Allah ditolak teu ditarima. Makana lamun ibu budak ayeuna sok ngaji ka Ustad Baban, bisa ngaji syukuran alhamdulillah. Tong bangga anak bisa nyanyi, rugi lamun teu bisa ngaji. Da ibu maot mah moal dianterkeun ku anak nu bisa nyanyi moal ce. Hanya kal budak teh diurukan ku ilmu agama. Ibu budak dibangga-bangga bisa nyanyi keur waktu hirup di alam dunia. Ternyata waktu ibu engkak-engkakan sakarat bade mayun ka Gusti Allah nu bakal nyabut nyawa malaikat Israil namina. Si horeng ibu teu dianterkeun ku anak anu soleh, malah dianterkeun ku anak nu bisa nyanyi. Budak keur engkak-engkakan ningali inung butuh ditalkinan. Eueuh di jalan kaluar da budak teh bisaeun ngaji. Akhirna budak harewosan ka indungna, mama aku persembahkan lagu yang terakhir. Mual kitu ibu, tapi lamun boga budak ibu bisa ngaji maca Al-Quran mampu, ibu keur sakarat engkak-engkakan, bapana keur sakarat engkak-engkakan, yakin budak bakal maraca Al-Quran nalkinan la ilaha, dituturkeun ku inung bapana nu keur sakarat la ilaha illallah, dicabut nyawa ku malaikat, lepas nyawa inung jeung bapa bagja ninggalkeun dunia, dianterkeun ku anak anu saro. Sok tong gengsi anak daek ngaji kudu bangga ke orang tua nak. Aya di dieu madrasah aya pasantren. Sok putra ibu ka pasantrenkeun. Aya nu di pasantren budak ibu. Aya putra ibu nu masih di SD ayeuna. Jung teang sina balik da geus peuting ayeuna mah bu. Di abdi mah geus tar aya budak di SD wayah kieu. Ih, da ibu anu telemi atuh da. Cek abdi teh sae naros teh aya putra ibu nu masih di SD ayeuna, cek ibu aya jung susulan sina baralik. Ieu mah boro-boro dipasantrenkeun ka nu masantren ge ibu mah meuni sok setil ngoyokan. Ih, cenah naon geuning di pasantren teh kalah budug. Diecek budak teh budug-budug. Ibu punten tuh Pak Ustad Baban kasep sote ayeuna baheula nama budug. Sok ibu kori mubalik Ustad ustadah eta teh mantan bararudug.
termasuk abdi ibu abdi ge bisa kieu teh ladang masantren. Maknya bisa ceramah ladang budug. Iya grup iya kudu diinpus ya. Maknya bisa ceramah ladang budug. Ibu ulah sok itu, ulah sok moyok. Karasa ku abdi bareto nyeri hati disebut budug ku batur. Ayeuna mah geuning anan karaos kapikir geuning budug-budug ge barorok. Di mana aya budug barokah? Tah, nu ngajawab budug barokah saha? Bisi ibu keur aratel keur kaligata tong diubaran antep barokah eta. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mata kunaon hirup kudu kuat iman sabab ibu seueur gogoda di alam dunia nu matak ngagoda kana iman urang teh 3 sabariji? Bu, sabariji? Hiji awe. Tapi sanes awewe model kieu. Ieu mah katingali awe sarolehah. Kaciri darek di jaril bab sakalian keur pangajian mah. Ta eta ibu nu sok ngagoda kana iman teh awewe jablay. Nu ditarit teh geuning jerkut 15.000 totojerna jukut. Awewe nu sok make baju setelan BLD bujal liat dunia. Leungeun bajuna lurah luhur sabelah, rokna bupati buka paha tinggi-tinggi, rok mini nu ketat nu 2 cm deui kana sungapanana. Bu, raya paingan aya katerangan fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fin nisa. Sesungguhnya kehancuran Bani Israel berawal dari wanita. Matak awas lalaki kunaon kudu kuat iman sabab lalaki sok loba papangi jeung ranjau kehidupan. Jig karana. Aduh meneges pede eta rana. Aya di dieu rana aya. Nu mana? Di ditu aya. Tong era jadi rana, tong gengsi jadi rana. Keun bae da Allah eta teh hakikatna mah dijadikeun rana. Keun randa ge asal ngeureueuh ibadah, ngeureueuh ngaji. Di mana aya rana ngeunah? Bedul mun ngeunah ge laku. Puguh matak jadi rana ge bau. Datang boro-boro ibu tak MC nu dipengkeureun abdi sarua ibu dijieun nama tinu barokah. Geus MC geus kabawa ka fitnah. Tadi kiai disebut jurig, abdi disebut kurang ajar, ieu MC disebut bau. Mangga nyangakeun Pak RW urus warga nu aredan kieu. Fa in awwala fitnati bani Israil kanat fin nisa. Sesungguhnya kehancuran Bani Israel adalah berawal dari wanita. Nikolai Ceausescu pemimpin Rumania sampai dieksekusi rakyat gara-gara awewe. Presiden Filipina mati terusir di Mesir gara-gara parah tiba. Bill Clinton mantan presiden Amerika Serikat hampir saja di impeachment gara-gara Monica Lewinsky. Kabeh gara-gara awe. Abdi gajeng salaki ibu hampir we rumah tangga teh hancur gara-gara salaki kagoda ku Ayu Ting Ting. Salaki abdi mabogoheun ka Ayu Ting Ting, bahkan unggal poe sok pahareup-hareup jeung di Ayu Ting Ting. Salaki dina kursi, Ayu Ting Ting dina TV. Jadi pahareup-hareup. Bu, makana ibu jadilah wanita soleh. Wanita solehah, biarkan ibu suami ayeuna teu kasep, tapi ibu servis untuk suami. Nyarios hareupeun salaki kudu jiga Siti Khadijah ka Kangjeng Nabi. Tinggal ibu istri Kangjeng Nabi mah Siti Khadijah saking solehah upami manggil ka caroge ka Kangjeng Nabi bahasana teh lemah lembut. Ya Rasulullah kitu. Osok ibu ka salaki kitu. Salaki ibu balik macul cek ibu teh ya tukang macul. Sing lemah lembut ulah ieu ngobrol pun salaki meuni popolot. Sosorong, jamot, jamed, baket. Awas, engke mah ibu balik ngaji datang ke bumi sing daek ngadang danan diri. Hareupeun suami ladang ngaji ngadangukeun obrolan salaki lain ngadangkak. Jojol ngadangkak atuh da salaki ge kalasioneun lain atoheun. Sok engke ibu ajaran. Datang ka imah can ge asup ka jero na lawang pantog geus kieu. Badul cek salaki teh itu aya bakakak hidung. Nya hidungnya tutung. Bu, tak ya bu ya barokah ngaji mah sanajan hujan ge happy nya bu. Alhamdulillah katingali ku abi ibu teh bahagia.
Surak seri aduh jika nu nya peda di imah nama lo bahu hulang aja anjing jika na hutang bawa eta seragam tiung can lalunas eta udah kaciri bu nu can lunas mah morosot wae lain can lunas ketang lesang tiungna awas bu ari ngaos mah ulah sok nyanyanak hutangnya karunya abdi mah ka ibu jaba jauh jaba hujan ngaji mawah hutang hek teh balik ngaji di jalan papangi jeung nunanya ece atuh banyak bang emok nagi tengah peuting astagfirullahaladzim Allahumma shalli wa sallim wa barik sakedap deui urang bade mayunan bulan premium pre makan dan minum bulan di hari-hari dengan pretalit perut terasa melilit. Tapi titip ibu selama bulan Ramadan di malam hari tetap ibu jaga kualitas pertamak. Apa itu pertamak? Pertaubatan yang maksimal. Biar nanti di akhir Ramadan ibu ku Allah diberikan hadiah. Apa hadiah ti Allah? Dipertemukan dengan bensin. Apa itu bensin? Benar surga itu indah. Bu, ibu, mata titip ibu orang ayeuna keur ngaji bahagia alhamdulillah. Tapi ulah poho ka Allah subhanahu da urang teh cicing di negara di dunia nu diciptakeun ku Gusti. Sanajan urang lain di Saudi Arabia da urang mah geus puguh di Indonesia ngan urang teh geus merdek. Matak titip ibu sing bisa ngajaga 17 rakaat. Lain astagfirullah. Gusti teh ditakul ku Yakul teh ditengor geura. Yuh ibu nah jika 17 Agustus. Aku maha ieu. Yuk ibu keur ngaji ieu teh urang teh kudu ibadah ka Gusti da lain kudu upacara ngahormat di lapang 17 rakaat. Oh, tuh ibu aya naon itu teh masjid. Oh, salat teh di mana bu? Di masjid. Mumpung salaki cager jurungkeun sina ka mana? Ka masjid. Da teu bunga abdi mah bapak-bapak aki-aki menikat ayeuna semangat ayeuna ngaji engke ari jur subuh eueuh nu berjamaah hiji-hiji acan. Sombong ka Allah diberi tanaga ku Allah maknya ari ka sawah ka kebon ka pasar jauh mampu ari ka masjid suku dilengkahkeun deket ngadak-ngadak lumpuh. Bu aya di dieu nu beunghar sombong nu beunghar koret aya nu boga tanaga tapi sombong ku tanagana aya nu miskin sok loba omong aya itu manu beunghar mani hayo we ngeceleh si eta mah beunghar ge sombong cenah si eta mah beunghar ge koret ari manehanana ini karena pengajian udunan temilu ari senek hayang 2. Da sok aya nu kitu teh aya tuh jalimena ge di tukang dilipen aja. Titip rek bulan Ramadan urang teu dina bulan Ramadan akhlak mah kudu sae tuturkeun akhlak Siti Khadijah teu sombong ku harta teu sombong ku dunia seep Siti Khadijah mah dikorbankeun kanggo ngabela aga mata ketika ibu ayeuna invest menuju jalan ke surga bade ayeuna ka pasantren bade ayeuna ka masjid di mana aya ajengan ayeuna keurnya lembaga tong eureun sodakoh ti ayeuna persiapkan ajal sebelum datang persiapkan amal sebelum ajal tiba da maot mah moal aya dunia nu dibawa nu beunghar oge geuning maot na anger teu mamawa mobil aya ge nu maot katabrak mobil naon nu rek dibawa maot lain imah gedong nu sombong lain imah jangkung anu sok dipake adigung lain imah luhur anu sok dipake kabur tapi nu bakal dicanak maot ku urang eueuh deui iwati amal urang dan nu maotna oge urang lain soleh ari ece maot kalah mamawa amal soleh engke soleh maot mawan usaha da soleh ge hayang babawaan nu dicanak mah amal ibu kade 17 rakaat yeuh lohor sabaraha rakaat asar maghrib isya subuh salaki mumpung sehat sila ka mana tong boro-boro keur cager salaki gering ge jurungkeun sing daekeun init ka dokter gering mah bu tong dibawa ka masjid ngadoreksakeun nu cager ka dokter heula sing cager heula bu da cenah usum hujan Kang tong kahalang ku hujan sing kuat iman tinggal make naon lamun leueur tinggal mawa naon lamun poek tinggal mekel naon mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji masjid ayeuna mah pan bade naon salat teu karasa capena sabab aya pamaksudan hujan angin dore-dare gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajeun
teuing saur akang teh mamah abdi mah moal dicarek ku mamah moal ayeuna rek ngagugu kana panyarek cek mamah entong salat berjamaah bapak marek maksakeun cek pamajikan teh hujan rek mawa payung cek pamajikan teh leueur pak rek mawa ituk lamun leueur nyanak ituk lamun poek mekal baterai lamun hujan nganggo maksakeun angkat ka alus henteu lamun salaki hujan di payung ka masjid henteu tuna we di luar payungna mah bade irha salatna caroge batur geus Allahu Akbar salaki mah kieu keneh nyenyekel astagfirullah salaki ibu jagjag henteu oh nu jagjag sing daekeun ka masjid nu leuleus ku ibu salaki bere vitamin amih daekeun ka mana nu kedul ku ibu salaki sing loba dibere sumanget lain susu atuh dibere susu mah kalah ngagenyel Astagfirullahaladzim. Bu, ibu teh cinta ka Nabi cinta ka ibu. Bahkan Nabi Muhammad bade wafat nitipkeun ka para sahabat. Apa kata Nabi? As-salat nitip salat 17 rakaat. Tah bulan Ramadan awas Kang. Lamun bade ngagugahkeun sahur ulah aki-aki karunya ceuk. Isin mangkaning masjid agreng piraku ari pokal pewot. Pasuk aya di abdi mah budak masjid yang meureun disangka markas aki-aki hayo we nu berjamaah teh aki eta bulan Ramadan anu ngetrukan mie kerek ngagugahkeun sahur ece aki-aki deui bae huntu geus bari karik tilu bari geus alunger boro-boro jelas ka kupingna ku ibu kalah keung nu aya si abah ketruk mik ditakolan bari ditiupan maksudna rek ngumumkeun waktu sahur. Assalamualaikum pala sadelek nguningakeun kasadayana ieu waos kantun tilu palaur cik lamun ibu nguping suara nu kitu di masjid hayang nyaring atawa keung coba lamun kudu ngora akang tong sombong tong balaga ku dunia jeung ku harta ku tanaga ti Allah bikeun deui ka Allah ku ibadah ka Allah sok lamun ku anak muda mah betah waktos tabuh tilu salaur sahur jelas jentre si abah ge bener waktos tabuh tilu sok da tinggal ibu atuh salaki ibu ge nu geus huntuna karik tilu mah da keung ningalina ge tong boro-boro hayang ngadeuketan hayang ngeukepan ningali salaki teh ya Allah mun jiga ranginang bubuk suku jebrag huntu koneng tongkong hideung sare calangap bari kerek matak ngumumkeun ge palaur puguk mah salaur keremah dipangpaurkeun huntu nu tilu balik ka imah sahur eta si aki ngegel jenil baso dina sayur sop anu geus gaaleun urut bukana teh dihaneutkeun atuh huntu nu tilu teh kalah napel dina jenil baso balik deui si abah ka masjid ngumumkeun waktu imsak mikir eta si abah bari ramisak nyeungceurikan huntu leungit bari hatena gegereunang RW ka mana RT ka mana eueuh pisan kahayang budak ngora si abah kapaksa ngetrokan deui mik rek ngumumkeun waktu imsak Assalamualaikum pala sadelek kumagi wawas palantos seep tadi mah aya keneh tilu aya nama erep kumargi wawas palantos seep nyingsat naon eta teh bu imsak Allahumma sholli wa sallim wa barik sok bu sing era urang dihirupkeun teh kusaha ku Allah mung penghirup salaki sing daekeun ka mana tuh anu maot oge geuning bu anger akhirna mah dibawa ka makam ece maknya hayo we digolerkeun di masjid ulah majarkeun ibu ayeuna ngora keneh moal maot cek saha beuting nu pangheulana maot teh nu ngora da ayeuna mah nu ngora maot anu kolot oge ngilu nganterkeun maknya ngilu maot astagfirullahaladzim
Tuh geuning ibu aya contoh kapungkur Ustadz Jepri Al-Bukhari ibu masih keneh muda atuh dai jutaan umat maot ngadadak teu udur heula alatan kecelakaan. Kahade bisi ibu engke balik pengajian di jalan ku Allah dicabut nyawa. RW ayeuna jag-jag keneh teu apal maot mah duka abdi nu paneuri duka Pak RW nu ti payun. Atawa sabalikna abdi nu ti pengker tukang son nu ti heula. Jung tukang son sing ditarampi iman Islamna. Bu, ibu, sok ai geus maot ibu di jero kubur sorangan poek henteu. Tuh apal nu geus ngalaman menyebut poek. Berarti eta teh ririwa teh eta. Wilujeng wengi ka ririwa. Berarti ibu teh keur hirup kadua kalina eta. Nu moekan mah dosa urang nu nyaangan amal urang. Matak ti ayeuna meungpeung urang keur hirup persiapkan titip ibu tong ninggalkeun sok. Pancek kiai oge eling-eling dulur. Kabeh ibadah ulah, berang peting ulah, bisina kaburu. Muhun ibu ayeuna ngora keneh sarua maot mah bakal ibu nu geus kolot makomo da umur mah teu lila hirup di alam dunia teh ibu baina sitin wasabin antar 60 tahun jeung 70 tahun. Matak lamun aya ibu nu ayeuna umur 60 tahun hati-hati bisi sapoe deui. Hok. Da beki kolot teh lain beki ngora, urang teh beki kolot beki peot nyeleres bu. Matak tong sombong ku geulis yeuk neng ayeuna geulis sote lah keur ngora isukan mah peot. Ayeuna AA masih keneh muda gaya ganteng gagah ayeuna keur ngora tunggu 60 tahun yang akan datang mah moal beda jeung abah nu ditarukang. Bu sok tingali ibu ayeuna rumah tangga jeung salaki baheula mah ibu ge keur geulis geuning ku salaki teh dikekepan. Ayeuna mah da geus kolot ibu teh melem Jumat teh ku salaki teh lain dikekepan kalah ditapakuran. Ya Allah, ieu teh pamajikan atawa kunti. Mun asa karareueung ningali pamajikan susu di toel meuni teu oyag-oyag. Di bawah nangkara kalah jiga ceplok nog nampuyak. Di bawah ngarengkol kalah keplok. Dikenyot kalah nyelapna huntu. Kan bae akang hitung-hitung ngadahar baso urat we. Ibu. Tah eueuh deui urang teh kudu syukuran intina mah ka Gusti. Allah ulah ningali ku banda tatangga anu loba jiga nu beunghar tapi ayeuna teu bahagia. Ibu nu aya mah kalah menderita. Matak syukuri apa ada. Oh, nu aya we ceuk ulah kabita ku harta batur. Da rezeki mah geus ditakar moal tertukar. Allah anu ngatur leres. Cek ibu teh da kabita ku tatangga mah meuni beunghar cenah bahagia. Cek saha? Di abdi ge aya tatangga beunghar geuning pamajikanna meuni begang awakna. Mohon kurang-kurang unggal poe daharna mah di rumah makan Ampera dengan sanguna ge jeung lauk nila. Caina ge aqua gelas na Pisensa. Tiungna ge merekna meuni rupa-rupa aya Joya, aya Eljata, aya Gelombang Cinta. Sarena ge unggal peuting dina kasur busa nu merekna Alga. Imahna di mana-mana mobilna boga Innova jeung Avanza. Geuning kunaon pamajikanna begang awakna si horeng teu bahagia. Batin jeung hatena tersiksa da salakina kagoda ku awewe SMA. Rungkad besti nu kitu mah. Oh ibu, cek ibu hayang dipangmalikeun ku salaki emas, punten bu, moal jadi ayeuna jaminan bahagia. Ku salaki unggal poe dipangmalikeun emas, tapi salaki selingkuh jeung ceu imas, teu bahagia. Well. Oh, matak meuning keneh jiga Nini, jiga Aki. Sanajan unggal poe nginum cinteh bari nu kamari, tapi kalau suami tidak pindah ke lain hati aku mah happy. Aduh. Matak punten ibu, dunia teu matak jadi ukuran untuk bahagia. Da bahagia mah lain ku dunia, lain ku logam mulia, tapi akhlak anu mulia. Matak salaki punten Kang, teu butuh ku kasep, teu butuh ayeuna ku ganteng, butuh ge salaki majud, tanggung, gede perha. Ibu syukuran ka Allah nya mun boga salaki nu gede kan kanyaah ece. Astagfirullahaladzim. Naon nyebut gede nu kitu ari ece. Da eta teh make baju beureum. Jabat tarik, jabat sorangan deui. Jang naon salaki gede nu kitu ait leuleus mah da moal bisa dipake ece. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu banyaklah amal kebaikan, persiapkan dari sekarang sebelum ajal datang. Geus maot mah bakal hanyakal, moal bisa balik deui ka alam
naon nu rek dibawa eueuh deui iwal ti amal kasayan. Amal nu mana anu sae nu bakal nyalametkeun? Hiji sedekah jariah, dua ilmu anu manfaat, tilu doana anak anu soleh solehah. Mudah-mudahan para putra putu ibu bapak sadayana saroleh sadayana. Urang ku Allah dipasihan panjang yuswa bari tiasa istiqomah dina ibadahna. Rezeki urang tong ditingali ageng jeung alitna nu penting barokahna. Kumaha hoyong barokah syukuri nikmati da eta teh sadayana ge pamaksihan ti Gusti tetap bacakan alhamdulillah. Ibu bapak jamaah sadayana khusus untuk semua para panitia ieu teh tos masihan sedekah meuni sagala. Tadi abi tos tua ngaleut menikat sagala disuguhkeun, aya apel, aya anggur. Hapunten Mang, ayeuna Pak RT ku abdi Pak RW, kunaon abdi teh jiga nu hoyong ngaleut, da padahal mah aslina ku anggur kabita, ku apel kabita, ngan abdi teh rusras bade ngaleut Yakult ge rusras da inget ka incu. Mata kuyos Pak RW bahankeun we. Mudah-mudahan sana perjuangan pengorbanan para panitia sok sanajan keayaan cuaca na kirang sae kirang mendukungkan da Allah ti Allah dikikeun teh mata kita tadi la ilaha illallah la maujuda la ma'buda la matluba la maksuda illallah urang dikitu dikikeun ku Allah hanya satu ingin milari ridho Gusti Allah. Matak lamun ibu hoyong janten jalmi nu dipikarido ku Allah titip ibu sing ridho diatur ku Gusti Allah. Cek Allah ngaji, cek Allah sholat, cek Allah ibadah, geus di alam barjah bakal hanya kal moal bisa ibadah, dan di alam barjah bukan tempat untuk kita ibadah, tapi tempat untuk memetik hasil urang ladang ibadah. Mudah-mudahan ibu bapak sadayana maot husnul khotimah, amin ya robbal alamin. Dikempelkeun urang syariatna ayeuna ku panitia, hakikatna urang dikempelkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang ku Allah dikumpulkeun jaga di surga. Cocok bade menyambut Ramadan diangge syukuran diangge pangaosan dina ieu riungan teu aya joget-jogedan teu aya ayeuna hiburan anu matak ayeuna ngundang kemaksiatan tapi dilebetan ku tiga perkara hiji sedekah dua amar ma'ruf ku pangaosan tilu islahin bainanas ku silaturahmi yakin keur para panitia keur sadana warga nu ngarojong kana ieu acara ku barokah nu tilu rupa komo lamun urang niatna karena Allah subhanahu wa ta'ala fasaufa nu'tihi ajron adima Allah akan memberikan pahala nu berlipat ganda. Amin ya robbal alamin. Cipejeuh jalan Cieurih meuli kupat di abonan pepejeuh pamimarulih ulah ngupat ka awonan sanes teu hoyong dipanjangan waktosna tos teu nyekapan keuna ku paribahasa Sikabayan meuli kina ti Cikijing meuli enteng sisi pasar mun ngajina lila teuing ieu beuteung enggeus. Abdi mah teu ngajawab kitu nu ngajawab lapar mah eta si ibu nu make tiung abu. Berarti eta nu hayang dahar. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna tarikan wa hasil maqasidana sakali deui Allahumma fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana salatullah mullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Wilujeng istirahat ibu uih ti dieu sing karenging ilmu anu manfaat angkat ti dieu urang kabu ti bumi ka di urang sing dihapunten dosa. Cicing ibu tong waka cengkat tong waka angkat satu acan ieu acara dipungkas ku doa nu insyaallah bade dipimpin ku kiai satempat buah kaliki meserna di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca Al-Qur'an jeung maca sholawatan aminan. Buah kaliki meserna di parapatan mun panitia wabil khusus Pak Ustad Baban mun cinta ka abdi nitip sing daek ngaberkatan. Kurang kompak. Terima kasih atas dukungan semuanya.
Hapunten panitia abdi sanes nyuhunkeun tapi ngawartosan. Wireh nu atos-atos upami abdi wangsul pangaosan ti daerah Leles biasana dina mobil sok aya burayot nu di kardusan. Aya dodol anu di kardusan bahkan aya sagarupaning katuangan anu di kardusan. Hapunten Pak Ustad baban ieu mah nu atos ku abdi diwartosan kitu. Nu teu acan jangan banyak beban pikiran mangawe kanu atos geura nurutan. Abdi ngahajak nyarus kitu supados aya persiapan. Sabab jalmi sok aku kapohoan mata kudu saling elingan. Tapikeun bae da teu kedah dielingan da panitia ge areling ieu termasuk Pak RW jalmi eling teu Pak RW. Tah pan Pak RW teh reng-rengan panitia mun ceuk ibu eling abdi make heula nangtukeun eling teu na Pak RW kumaha engke mere gede jeung leutikna. Jadi lamun RW sebagai panitia mere gede berarti RW teh eling, mun mere leutik berarti henteu teu gede. Tos ibu ayeuna mah lunas dipitnah keluarga teh. Abdi tadi disebut kurang ajar, panitia ayeuna termasuk Pak RT, tos disebut ayeuna teu eling, kiai disebut jurik, bahkan MC disebut bau. Matak dipanjang-panjang ge abdi kalah kareueung di sanghareupan kuno aredan, sok sieun abdi balik kalah ka bawah GR. Aduh, ieu geus nyebut gelo. Astagfirullah, punten Pak RW pangtewakeun. Da ieu diantawisna nu tengah nu nyebut gelo. Sawe nu nyebut gelo punten da abdi mah teu ridho. Matak nu nyebut gelo urang dicekel. Atuh dicekek mah pae. Astagfirullahaladzim. Beki peting lain beki eling kalah beki teu areling. Muhun kade ece sing emut urang teh bakal mah maot horeng maot ngado doho borosok di poho datang na teu mere. Ngageretek taya beurang taya raja taya. Di mana ajal gesumping teu meunang tempo anaking. Mudah-mudahan jamaah sadayana anu bade arangkat ti tempat maksad uih deui ka lemurna masing-masing. Keun ibu da urang mah can maot balik teh nya ibu ka lemur deui. Da itu mata di geuning poek berarti ririwa jung ka ditu deui ka astana deui. Ngan lamun ibu tadi nyebut di kubur poeknya wajar ibu udah pasti dina jero taneuh sorangan ngagoler mun eueuh amal hade nu maturan pasti poek. Urang jalmi hina nu geulis oge sarua nu kasep oge sarua geus maot mah anger ku Allah dibalikeun deui ka asal. Urang tadina diciptakeun ku Allah tina taneuh jadi ulah salah engke ge urang bakal balik ka imah engke mah da hirup keneh euceuna ge geuning balik kalah rek ngaliang kitu. Jaba usum hujan balik ngaliang kawas jangkrik ece isuk jadi siraru. Ece abdi pidoana bade teras wangsul karosan tosti dinten kamari trasungi tadi siang di Cikajang pagi na masih keneh di daerah Cikajang wios teu naroskeun oge. Da ayeuna ge kedahna mah jadwal ti abdi teh di Sumedang ibu atuh kunaon teh ka Sumedang dipikir-pikir rek naon ka Sumedang da eueuh nu ngonang ece. Hapunten ngan efek ayeuna tunuh efek ayeuna tos wengi abdi mah kieu ngaos teh kumaha lempengna huntu nya cenah wios nu penting mah jadi doa ti sadayana. Tak ieu nu goreng sangka teh ieu buun abdi mah ka dieu teu maksud rek neangan duit demi Allah da teu leungit duit ngan sugan jeung sugan abdi wangsul ti dieu teh jadi namah-namah dulur. Buhun jadi dulur jeung nu aredan teh alhamdulillah. Tak kitu seueur dulur, seueur baraya, berkah ngaji, seueur silaturahmi, abdi wangsul ti dieu moal hese narima amal kasayan. Tos eueuh lah kala beki aredan. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Sakitu nu kapihatur urang tutup ku doa kifarat majelis sasarengan sateu acan dipungkas ku doa engke ku Pak Kiai nu bade dipimpin sasarengan kanggo mungkas acara. Yu ibu subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Abdi wangsul mudah-mudahan di perjalanan aya teu aya wagelan, teu aya halangan, dipasihan kalancaran. Doa ti sadayana kangge pun bapak pun biang nu nuju kirang sehat, mudah-mudahan pun bapak pun biang ku Allah dipasihan keajaiban, panyawatna digentos deui ku sehat, dipanjangkeun yuswa. Margi abdi sareng para santri di pasantren masih keneh
butuh peryogi kupun bapak kupun biang, sosok guru tercinta sekaligus orang tua saya tercinta. Ibu nu gaduh ibu Rama, nu gaduh orang tua nu tos taya di kieuna, mudah-mudahan di alam barjana ku Allah ditempatkeun dina taman surga na Allah, raudhatun min riyadil jannah, amin ya robbal alamin. Doa mudah-mudahan urang suhunkeun ka Allah dipanjangkeun yuswa, didugikeun kana bulan suci Ramadan. Hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.